sareng kasadayana rencana anu alhamdulillah parantos memandangkan ayat secara kanun karir disarengan ku nyanggakeun al-kiram anu mudah-mudahan diganjar ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya pikeun mantena sadaya sebagai pembaca, umumna ke orang sadaya sebagai mustami. Ngalangkungkan acara anu kalima, yakni acara inti anu mana acara inti ieu anu bade kasanggakeun ka Bapak Kyai Haji Ente Sutisna Nuti Bogor ngan satasana hayu urang sasarengan nya ngupingkeun kana naon-naon anu bade di komentarkeun dibahasnya ku Bapak Kyai anu mudah-mudahan orang sadaya nanya tina iya tempat ka masing-masing rompok kenging ilmu anu manfaat tur barokah sehingga orang sadaya lebih giat deui tina ngajalankeun naon ka Allah parantos nyaeta diwajibkeun sareng nanu ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicandak ke alam dunia ieu anu sakuduna nyaeta kurang diturutan mangga ka Bapak Kyai Haji Ente Sutisna waktu senareng tempatna sareng sadaya hormatna disumanggakeun. Allahumma salli wa sallim wa barik hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kesepuhan nu aya di kampung Pasir Lor yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tengurangan rasa hormat dan takjim saya. Orang doakan mudah-mudahan alim ulama, tokoh masyarakat dan para kiai Allah berikan panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, berikut para panitia penyelenggara peringatan hari lahirnya baginda Nabi. Mudah-mudahan pengorbanan para panitia dan pengorbanan segenap warga masyarakat kampung Pasir Lor, baik pengorbanan moral, material, harta, benda dan pikiran di dalam mengagungkan dan memuliakan hari lahirnya baginda Rasul, dibalas oleh Allah dengan pembalasan yang berlipat ganda. Tegakantun jeung teu hilap ke bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, santriawan dan santriawati, teu hilap ka murang kali. Mudah-mudahan orang sadayana bukan hanya berkumpul di tempat ini saja, tapi dengan keberkahan peringatan Maulid, dengan keagungan baginda Nabi, kebesaran baginda Rasul, semua yang hadir dikumpulkan di Allah di poe kiamah di bawah naungan bendera yang agung, liwaul hamdi, benderanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang babarengan masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, moal panjang lebar nuku simkuring rek dibahas penting ayeuna. Simkuring nete nincak datang dongkap ke kampung nu diaranan kampung Pasir Lor asa kakarak alias Nembean bin pertama. Asa kakarak aing saumur jadi mubalik ngaji gigireun tangkal cau kakarak gitu. Penting lah kajian ngaji gigireun tangkal cau, mudah-mudahan ya tangkal cau di poe kiamah bisa ngomong hareupeun Allah jadi saksi bahwa orang Pasir Lor pernah mengagungkan dan memuliakan junjunan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal panjang lebar ibu, ieu sorana ge geus rek beak. Saya sudah 8 hari nggak pulang ke rumah. Tadi pagi ceramah di Pareang, di tanggal hiji mulut nepi ka beuting ieu gogorowokan aing teu eureun-eureun. Amplop geus menang 3 karung setengah. Teuing geus sina mah ka mana.
Saya tanya, ya penting-ting teh? Jawab yang semangat, penting-ting teh? Kuat tapi ka jam 3. Nepi ka jam 3 kuat. Alhamdulillah. Berarti orang Pasir Lor ahli nggak bohong. Sanu kuat di ka jam 3. Ini tah ngaji apa maehan aing atuh. Bu, ceramah nggak usah panjang-panjang. Ngaji mah teu kudu lalila, nu penting mah saya ceramah orang dia balik mawa el. Jawab yang kompak, saya ceramah orang dia balik mawa el. Aing balik mawa amal. Amal. Mohon maaf, saya 25 tahun ceramah, sumpah aing teu butuh amplop, nu penting mah doa. Iya bener, orang Pasir Lor awewena jurig duit kabeh. Tapi alhamdulillah, Bu, dunia sedang berduka cita, Indonesia sedang bersedih. Bukan hanya Indonesia, 256 negara menurut WHO, Badan Kesehatan Dunia, dinyatakan pandemi virus corona. Gara-gara corona riweuh kabeh, betul. Semua PSBB Kampung Lebak, Kabupaten Lebak sampai tanggal 17 November. Di Kabupaten Bogor sampai 12 November, di Kota Madia sampai tanggal 19 November, hampir Banten dan Jawa Barat semua dalam keadaan PSBB. Tapi orang Baros, orang kampung Pasir Lor, keberaniannya hebat, keberaniannya kuat, keberaniannya luar biasa, karena umat Islam meyakini acara Muludan bukan untuk menularkan virus corona, acara Muludan bukan untuk memancing virus corona, acara Muludan bukan untuk menyebarkan virus corona, tapi umat Islam, warga masyarakat kampung Pasir Lor meyakini, mengagungkan Nabi, membesarkan Nabi untuk mengusir virus corona dari muka bumi Indonesia. Betul? Takbir. Asa demo aing ceramah. Gara-gara corona riweuh kabeh, betul Bu? Tapi orang Pasir Lor keberaniannya hebat. Makanya orang Amerika rek nyerang ke Indonesia mikirna 7.000 kali. Naon sababna? Orang Indonesia manusianya kecil-kecil, keberaniannya besar. Betul. Jenderal mana yang bisa ngomong bambu runcing bisa menang melawan tank baja? Jenderal mana yang bisa berbicara golok bisa menang melawan senapan? Tapi Indonesia membuktikan, kita 76 tahun merdeka, membuktikan kepada dunia bahwa bambu runcing dan golok bisa menang melawan senapan dan tank baja. Betul. Makanya Amerika rek nyerang ke Indonesia mikir, Pak. Suriah hancur ku Amerika, Libya hancur jeung presiden-presidena, Irak di bumi hanguskan, Afghanistan beak, Yaman habis, negara-negara semua hampir habis oleh Amerika, tapi ke Indonesia teu wani. Naon sababna? Laletik orang Pasir Lor jelemana, tapi kawanina gede. Tak percaya ibu-ibu, saya tanya bapak-bapak, Pak, lamun Amerika datang ke Indonesia, saya tanya siap perang? Siap perang? Teboga senjata, teboga non siap. Latihan perang ya tara siap. Ini hebatnya orang Pasir Lor, tara boga senjata, tara latihan, diajakan perang siap. Dan yang kedua, kunaon Amerika tuh wani datang ke Indonesia karena awewekna di Indonesia loba, Pak. Di Indonesia awewena loba. 2011 kemarin sensus menyatakan di Indonesia lalaki hiji awe 11. Serius Bu? 2016 kemarin disensus lagi oleh pemerintah, nambahan lalaki hiji di Indonesia awewe 16. Jadi lamun aing boga pemajikan hiji nu 15 nasibna kamana itu? Makana Amerika mau nyerang Indonesia mikir 7.000 kali, awena loba. Coba-coba Amerika datang ke Indonesia, diabringkeun ku aing ibu-ibu kahareup kabeh. Nini pangharupna. Kiih babarengan. Wah. Banjir Amerika. Memeh kiih para bandara jengkol jeung peuteui ku aing. Nya banjir nya mabok ta Amerika.
Ini gara-gara corona riweuh kabeh, jawab yang kompak, betul. Gara-gara corona lieur kabeh, betul. Nu dagang tepati rame dagangna, betul. Nu ojek eueuh penumpangna, betul. Supir angkot bingung setoranana, betul. Hei, pembisnis arek barang beli eueuh duitna, betul. Boro-boro pembisnis, boro-boro pedagang, jangankan supir angkot, boro-boro tukang ojek mau balik kori gara-gara corona bangkrut kabeh. Orang jadah tak corona. Bulan Rajab kemarin Bu, saya 38 panggung batal kabeh. Majikan aing kempes jadi begeng, kurang berkat. Kemana-mana kudu make masker, betul. Keluar imah kudu make, masuk Indomaret kudu make, ke pasar kudu make, naik angkot kudu make, asup ke kecamatan kudu make. Tatangga aing teboga masker kutang pamajikan dimake. Nu penting aya talian ke tukang. Betul. Betul. Timbul pertanyaan dari orang Pasir Lor. Naon sababna Allah nurunkeun corona? Apa sebabnya corona datangkan ke Indonesia? Hikmahnya Allah rek ngabuktikeun kekuasaan dan kekuatan Allah. Karena banyak di dunia orang yang sombong, banyak di Indonesia orang nu bedegong, banyak orang Indonesia yang takabur, melupakan kekuatan dan kekuasaan Allah. Corona didatangkan untuk menghancurkan orang-orang yang sombong di dunia. Sejarah menyatakan, Pak, baheula aya raja ngaranna Raja Namrud. Namrud sombong. Nabi Ibrahim dibakar hidup-hidup, Bu. Sampai Raja Namrud ngaku jadi Tuhan. Makanya di Indonesia loba nu ngaku-ngaku. Orang Pasir Lor harus bangga boga polisi Indonesia. Naon sababna? Polisi nu pangwani-wanina salam dunia ngan ukur hiji polisi Indonesia. Tolong catat, polisi yang paling berani di seluruh dunia hanya satu, polisi Indonesia. Buktina tuh di Jakarta malaikat Jibril ditewak. Siapa yang berani nangkap malaikat Jibril? Polisi Indonesia. Si Lia Eden ngaku jadi malaikat Jibril. Piraku aya malaikat membawa ember ke WC. Hei, tapi polisi Indonesia nggak takut. Yang ngaku jadi malaikat Jibril tangkap, jebloskan ke penjara. 5 tahun di penjara. Di Bogor polisi hebat. Nabi ditangkap. Aya nu ngaku jadi nabi di kecamatan Pamijahan, ngaku menang wahyu di Gunung Menyan, ngaranna Ahmad Musadek, pelatih badminton, nepakok ke Tarabenang. Belagu ngaku jadi nabi. Polisi Indonesia nggak takut. Yang ngaku nabi tangkap, jebloskan ke penjara. 3 tahun mendekam di penjara. Yang paling hebat polisi di Garut. Di Garut polisinya nekat-nekat, tetanggung-tanggung, Tuhan ditangkap. Aya nu ngaku jadi Allah, ngaranna Mahmudin, rokona gudang garam berem. Ya Allah, rokok gudang garam berem. Polisi Indonesia nggak takut. Yang ngaku jadi Allah tangkap, jebloskan ke penjara. 7 tahun penistaan agama. Kamari anyar kene di Depok, Bu, aya deui nu ngaku jadi nabi, ngaranna Cecep. Nabi Cecep ditulis pakai bahasa Arab, pakai hese Cecep. Untung nabi kita namanya mulia, nabi kita namanya indah, nabi kita namanya agung, nabi kita namanya luar biasa, nabi kita namanya Muhammad Rasulullah. Makanya di sholawatan lagi genahan nabi orang mah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi. Indah. Coba bayangkan nabi orang ngaranna Cecep. Sallallahu ala Cecep. Sholawatan lagi sia teu geunaheun. Bu, Raja Namrud sombong, kerajaannya luas, istananya lebar. Sampai Namrud ngaku Tuhan. Nabi Ibrahim dibakar hidup-hidup. Tapi Allah benci dengan orang yang sombong. Allah murka dengan Raja Namrud.
Allah ngancurkan Raja Namrud, ente ngirimkan tsunami cara di sumur, nggak ngirimkan gempa bumi cara di Bantul, tidak mengirimkan banjir bandang, ente ngirimkan gunung meletus. Allah ngancurkan Raja Namrud. Allah perlihatkan kekuasaan Allah. Allah ngancurkan Namrud. Dikirim seekor nyamuk, dikirim hiji reungit, asup kana jero irung Raja Namrud, diputer otakna, paeh Namrud. Hei orang Pasir Lor, Namrud nu hebat, paehna kureungit. Ayat deui raja ngaranna Firaun. Firaun ini raja yang hebat, tileutik geus jadi pangeran, geus gede jadi raja. Kerajaannya luas, istananya megah, seluruh makhluk takut dengan Firaun. Boro-boro jelema cai geus sieun. Firaun ini hebat tuh. Di Mesir ada sungai terbesar, namanya Sungai Nil. Saya sudah 3 kali ziarah ke sana. Jadi 6 km lebarnya Sungai Nil. Lamun Firaun naik perahu di Sungai Nil, datang ombak, dibentak ta ombak, ngejedos ombak, ngadek ombak. Hebatna Firaun. Firaun ini orang aneh. Janggungna 1 meter, lebarnya 2 meter. Liur aing mikiran Firaun. Kata kumaha rupana Firaunnya. Dan Firaun ini Bu, mohon maaf, sapoe nyatuna sapi hiji. Firaun. Firaun ini seumur hidupnya can pernah gering. Boro-boro penyakit aneh, batuk Firaun can pernah. Makanya kalau orang Pasir Lor aya jelema tara gering jigana turunan Firaun. Firaun mah tara gering, penyakit aneh-aneh nggak punya. Enakan penyakit aneh-aneh, Pak. Ayo nama liur aing mikiran penyakit getih nararaing sakitu tarajean. Kumaha lamun kita aya tanggaan. Darah. Ada yang punya darah tinggi? Banyak. Ada yang punya darah tinggi? Tenang. Ilmuwan dokter Indonesia sekarang sudah menemukan obat darah tinggi. Ternyata obat darah tinggi Ibu teu kudu ka dokter, teu kudu ka puskesmas, teu kudu ka rumah sakit. Obat darah tinggi murah meriah, minyak keletik, minyak sayur. Tapi belinya jangan di Indomaret, di Alfamaret, awas, takut mengandung bahan kimia. Neangan kalapa geus kolot, jadikeun minyak sayur. Geus jadi minyak keletik, isuk sasendok, lohor sasendok, peuting rek sare sasendok. Jadi nu boga penyakit darah tinggi, nginum minyak keletik sapoe 3 sendok. Insyaallah getih moal naik-naik leueur. Leueur. Getih teh arek naik sorosot deui. Getih arek naik sorosot deui. Nu boga darah tinggi molotot goblok. Aing ngadengekeun deh serius. Tapi tenang, yang punya darah tinggi jangan dulu marah. Doaul arba'in ka doail wali. Doa 40 orang seperti doa nawali. Kita doakan mudah-mudahan orang Pasir Lor nu boga penyakit darah tinggi malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Penyakit rupa-rupa darah tinggi, urat, araraseum. Kata iraha dokter ngasaan urat, asam, cikiih, araramis, najis aing mah. Kencing, diabetes, penyakit gul, araraneh nama baheula jelema ngadaharan gula, ayeuna mah gula ngadaharan jelema. Kata gara-gara gulana balas dendam. Kunaon gula make balas dendam ngaran gula tara disebut nyeun kopi, padahal kan pakai gula. Nggak pernah nyeun kopi gula, nyeun kopi we. Nyeun teh manis padahal kan pakai gula. Tara nyeun teh gula, teh manis we. Jadi gara-gara ngaran gula tadi disebut gula mamarahan. Gula ngadaharan jelema. Manakana lamun orang dia memboga penyakit gula, ngaran gula sebut sing tarik. Neng pangdamelkeun kopi, tamahan make gula. Sekarang ada penyakit yang paling berat di seluruh dunia, hati-hati. Aing 17 turunan teu hayang teuing. Aya penyakit tupang berat-berat nasa dunia ini. Stroke. Boro-boro satruk saember ge berat penyakit. Ieu penyakit sa mobil truk. Kayaknya bentar lagi aya penyakit satoronton jika ibu. Naudzubillahi min. Firaun can pernah kering. Firaun gak pernah sakit. Tapi Allah ngancurkan Firaun, tengirimkan tsunami, tengirimkan gempa bumi. Dia kejar Nabi Musa ke laut yang belah.
Nabi Musa geus nepi Firaun di tengah-tengah, dilelepkeun ku Allah Firaun, dikucuran ku cai laut, mati Firaun. Bejakeun ka orang pasir lor nu sombong, Firaun saja yang gagah, paehna ku cai uyah. Aya deui raja ngaranna Abraha. Abraha ini raja luar biasa, sombong. Dia niat mau menghancurkan Ka'bah. Dia tantang orang Mekah. Hei orang Mekah, premannya, pemberaninya, tokohnya, siapapun yang menghalangi aku untuk menghantarkan Ka'bah, aku akan habisi dengan anak dan keturunannya. Hei, Abraha datang lain mau pasukan berkuda, lain mau pasukan berunta, tapi Abraha datang mau pasukan bergajah. Abraha sombong. Ku Allah dihancurkan Abraha, ngancurkan Abraha, Allah terepot, tengirimkan miliaran malaikat, tengirimkan tsunami, tengirimkan gempa bumi, tengirimkan banjir bandang, tapi Allah ngancurkan Raja Abraha. Lihat surat Al-Fil. Wa arsala alaihim toiron. Allah ngancurkan Abraha, Allah ngirimkan burung, Allah ngirimkan manuk. Sagede nage manuk, manuk sama letik. Manuk aing mah sedang. Allah ngirimkeun manuk dina pamatuk nyekel kola dan neraka jahanam 1 belah kenca nyekel kola neraka jahanam 1 belah katuh nyekel kola neraka jahanam 1, dilempar oleh kerikil Abraha dengan 3 kerikil. Tingali surat Al-Fil. Faja'alahum ka'asfim. Raja Abraha hancur seperti daun nu didaharan ku hileud. Catat orang pasir lor. Abraha yang hebat, paehna kumanu. Aya deui presiden sombong. Ini biang kerok corona nih. Jadi biang kerok corona ini Cina, presiden Cina yang sombong. Gara-gara presiden Cina sombong, Allah turunkan corona untuk membuktikan dan menghancurkan Cina. Ngarana Xi Jinping, bapana Xi Jinping. Yang pertama kena virus corona biang keladi biang keroknya itu Cina, di Wuhan Cina. Ayah menteri Indonesia goblok ngomong seenaknya, otaknya dina dengkul. Iya menteri ngomong pak di hadapan umat, di hadapan televisi, di YouTube, dia ngomong seenaknya. Cek menteri Indonesia, orang Indonesia yang kaya lindungi yang miskin. Orang miskin jangan tularkan penyakit kepada yang kaya. Ia menteri Indonesia nuduh orang miskin penyebar penyakit. Dia menteri tuduh orang miskin penular penyakit, tuduh orang miskin yang menularkan penyakit. Biang kerok corona adalah Cina. Saya tanya orang pasir lor, nusok jalan-jalan ke Cina jelema miskin apa jelema beunghar? Sing kompak ngajawabna jika sieun sia kudu beunghar. No jalan-jalan ke luar negeri jelema miskin apa jelema beunghar? Pejabat apa rakyat? Orang miskin boro-boro ka Cina asup ka mall ge luak lieu. Sakalina asup ka mall lieu ka katuhul lieu ka kenca nyabak baju itu nyabak baju ieu nyabak sepatu nyabak sendal meuli mah henteu sia. Orang-orang miskin di pasir lor boro-boro naik pesawat, naik tangga jalan ge geledag wae. Boro-boro naik pesawat udara, naik Avanza tetangga nage jandelana dibukakeun wae. Dia tuduh orang miskin penyebar penyakit. Yang pertama kena di Indonesia setelah anggota masyarakat Depok, yang pertama kena di Indonesia menteri perhubungannya. Nu pertama kena di kota Madia lain tukang pecel, wali kotanya Bima Arya. Di Karawang nu pangheulana kena lain tukang beca, tapi bupatinya. Di kota Madia Bandung yang pertama kena bukan tukang lotek tapi wakil wali kotanya. Di Kabupaten Bogor nu pangheulana kena ketua DPRD-nya. Ayeuna menteri agama nu kena. Saya tanya, pejabat apa rakyat? Tetangga aing si Ujang macul nepi ka ayeuna teu kena corona. Betul. Betul. Pemerintah teriak-teriak, pakai masker. Kemana-mana perlu pakai masker. Saya setuju. Saya instruksikan kepada masyarakat Kampung Pasir Lor, ikuti protokol kesehatan. Keluar daerah pakai masker untuk melindungi diri. Tapi ada pertanyaan dalam hati saya. Lamun memang benar pakai masker bisa melindungi corona,
tapi kunaon 150 dokter di Indonesia kena virus corona. Apa dokter salah pakai masker? Gogorowokan deui. Masyarakat Indonesia cuci tangan. Aing ngawaro, asup mau cuci tangan, asup angkot cuci tangan, asup Indomaret cuci tangan, kaditu cuci tangan, kadieu cuci tangan, ai dahar henteu. Kalau memang benar cuci tangan bisa melindungi virus corona, pertanyaan dari saya, kenapa 600 lebih perawat di rumah sakit yang terkena virus corona? Apa perawat telah cuci tangan? Betul. Ngomong deui Menteri Kesehatan, orang Indonesia harus makan makanan yang bergizi. Nita makanan bergizi, ari dibere raskin pen goblok. Betul. Betul. Orang Indonesia makan makanan yang bergizi, yang berkarbohidrat, yang bervitamin, biar daya tahan tubuhnya hebat, bisa melawan virus corona. Pertanyaan dari saya, kalau memang benar makanan yang bervitamin, makanan yang bergizi bisa melindungi virus corona, kunaon pejabat, wali kota, bupati, anggota dewan, Presiden Donald Trump, Ratu Elizabeth anaknya Pangeran Charles makanannya yang paling bergizi tapi justru kena virus corona. Tapi nepi ka ayeuna aing can pernah ngadenge aya nu gelo kena virus corona. Betul. Betul. Apa nu gelo mah biasa jeung virus. Perontah digemrong ku laleur dihakan. Jadi makin kuat. Jadi corona rek nyerang nu gelo mikir heula daripada nu gelo nu pae cek corona aing nu pae. Betul, Bu. Pertanyaan dari orang Pasir Lor, awas ya memang ngabahas muludan. Ustadz tolong sebutkan apa umat Islam dijauhkan supaya dari virus corona. Umat Islam teu kunang nyakeun ka mana-mana. Lihat Al-Qur'an. Quran yang menjawab obat corona cuma 3. Qad aflaha man tazakka. Berbahagialah buat orang yang selalu bersih, berbahagialah buat orang yang selalu bersuci, berbahagialah buat orang yang berwudu. Jadi obat kahiji corona buat umat Islam berwudu. Pemerintah neta cuci tangan. Baginda Rasul 14 abad yang lalu nu penting iya diperingati hari lahirnya, Rasul yang ngajarkan cuci tangan, tapi Rasul ngajarkan bagaimana cuci mulut yang baik, kumaha ngumbah irung yang baik, bagaimana cuci muka yang hebat, bagaimana cuci kuping yang baik, cuci tangan yang baik, cuci muka yang baik, cuci kepala yang baik, cuci ke kaki yang baik. Catat ke orang Pasir Lor, hebatnya baginda Nabi 14 abad yang lalu lain ngajarkan cuci tangan doang, tapi nepi ka suku diajarkan dikumbah. Saya tanya, hebat cuci tangan, hebat wudu. Sing tarik beh kadingen kulurah. Hebat cuci tangan apa hebat wudu? Wudu, Bu. Lamun corona nempel dina mulut, menurut ahli virologis, kekuatan 4 jam meme asup ka jalur pernapasan. Tapi Rasul ngajarkan bagaimana cuci mulut yang baik. Makanya lamun wudu kekemu ulah kieu wudu teh. Eta menyeboran sungut. Cokot cai sakieu, asupkeun kana baham, kekemu kungkurahan, kucerak ka kiri, kucerak ka kanan, kucerak ka hareup, kucerak ka tengah. Eta corona di jero lieureun manten corona. Pae coronana. Coronana nempel di hidung. Kan aya ngisrep cai kana irung. Ya kadang-kadang orang Pasir Lor wuduna sembarangan. Ngisrep cai kana irung. Eta mah noelan irung atuh Ibu. Cokot cai sakieu sedot geus di tengah-tengah sing-sringkeun. Kabur corona. Coronana nempel dina kuping. Kan Rasul ngajarkeun cuci kuping yang baik, dikumbah ceulina. Coba pemerintah nggak berpikir kita nan cuci tangan, kumaha lamun corona nempelna ceuli. Can pernah ngadenge aya pemerintah gogorokan, orang Indonesia sekarang cuci ceuli. Coronanya nempel di halis, ada cuci muka. Corona nempel di rambut, aya cuci rambut. Nempelnya di kaki, Rasulullah mengajarkan cuci kaki. Jadi saya tanya, hebat cuci tangan, hebat wudu. Sekali 5 kali. Jadi obat corona buat orang Pasir Lor, tong loba tanya, Quran nomor kahiji rajin berwud. Nomor kedua wadakaros marobihi. Lamun umat Islam menggunakan virus corona, perbanyak zikir, loba maca
Jawab yang kompak aing keserak be semangat. Loba maca loba istig, baca sholat. Dalam kitab Sa'adatud Darwain diterangkan, ayat ulama menciptakan sholawat tibil kulub, sholawat sipa. Beliau berjanji, lamun ayat umat Islam maca sholawat tibil kulub, sholawat sipa, jangankan penyakit johir, jangankan penyakit badan, penyakit corona kecil, penyakit batin Allah akan hancurkan. Makanya yuk, penting iya orang baca sholawat sipa supaya corona kabur di Indonesia. Amin. Allahumma sholli ala dina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa abdani wa nuril abzari wa diyaiha wa ala lihi wa sabihi. Angkat tangannya, orang ngadoa barengan. Allahum semuanya ala Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha. Minta ke Allah wa tin Allah abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Noga penyakit, orang niatan ngancurkan penyakit hari ini. Allahumma sholli ala sayyidina. Dua, perbanyak istighfar dan sholawat. Yang ketiga, perbanyak sholat. 1.000.000% umat Islam akan dijauhkan dari virus corona. Insya Bu, tapi saya percaya orang Pasir Lor mas saloleh dan solehah. Amin. Di dia mah awena kompak kabeh make tiung. Alhamdulillah. Di dia mah kabeh make tiung. Alhamdulillah. Di dia mah. Oh, di dia mah. Nyawa sia balik di dia mah. Katanya hoan ku aing nu tara biasa make tiung, sia make tiung na ge nyarareng solah. Atuh tong dibendarakeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah, ibu-ibu kudu loba syukur jadi perempuan. Lamun ustantis dijadikan awewe ku Allah rek unggal peuting aing sujud syukur ka Allah, Pak. Jadi perempuan itu indah, gawena teu berat, ganjaranana buararada. Saya tanya jawab yang kompak ibu-ibu, di laki ayam mende. Di laki ayam mende. Aya mencret. Perempuan ada menstruasi, betul. Ayah head, benar. Tong dianggap enteng ku awewe. Sakecelak ketin nu dikeluarkan ku awewe di waktu men. 1 tetes darah yang dikeluarkan oleh perempuan di waktu head bisa ngehapus 10 dosa di hadapan Allah. Alhamdulillah. Makanya lamun ibu-ibu dosana yang terus-terusan dihapus, men salilana. Jibruk siapa ini? Paling salakina stres. Aing liur. Saya tanya nyuguhan dahar ka salaki berat teu? Nyuguhan dahar ka salaki berat teu? Teu da duit na ti salaki. Yo kadang-kadang nyuguhan dahar ka salaki Pak. Keur anyar panganten. Anyar panganten betul, suaminya dipuja, dimanja menikos raja. Panganten anyar dahar di dapur, di kamar. Salaki rek ka dapur ulah ku pamajikanna. Ulah bau acung. Nyebut asyuk kayak buat acuh. Anyar panganten bahasa teh pansok dicadel-cadel. Nyebut kancing lesot kayak encing encot. Naon si encing cot kancing lesot. Saya masih ingat Bu, aing ge ada ngalaman panganten anyar. Saya waktu pengantin baru Bu, arek mangkat kaonangan duaan jeung pamajikan boga payung 2 usum hujan payung teh hayang hiji we. Pajen pas sedak-sedak oge. Majikan nyekelan karena leungeun ka genteng leungeun aing nyengir.
lempang mapai galengan ai sorodot jumpalik teragrang pamajikan ngomongna teh cadel abis atau aing jadi mulut cadel anyar banganten bahasa teh kuat di romantis salaki ka pamajikan nyebutna teh teteh pamajikan ka salaki teteh ayah ibu mama papa mami papi ami api mi bihun padahal mah ibu nyadiakeun dahar ka salaki penuh cinta ilah dan kasih sayang hiji remeh satu nasi yang ada di piring suami dijadikan 10 kebaikan untuk istrinya. Alhamdulillah ningali Ka'bah ka Mekah hese teh ONH plus 200 juta nungguanana genep tahun ONH reguler 45 juta nungguanana genep 11 tahun umroh aya nu 20 juta 30 juta bahkan aya nu 40 juta hayang ningali Ka'bah teh hese mahal tapi ibu-ibu mah gampang ku Allah jadi ibu-ibu mah ngeunah hayang ningali Ka'bah tong jauh-jauh ke Mekah hayang ningali Ka'bah teu kudu umroh teu kudu bunga haji teu kudu ngaluarkeun duit sakali ningali beungeut salaki tah dengekeun ku ceuli awewe sakali ningali beungeut salaki ganjaranana sarua jeung ningali Ka'bah komo lamun salakina hideung makin kos Ka'bah we ngagebleng. Jadi kalau ibu boga salaki hideung kudu untung aranan we si Ka'bah. Isuk-isuk kapangi hai Ka'bah. Cek salakina gelo sia. Bu, hayang nyoom Hajar Aswad hese teu. Nyoom Hajar Aswad hese teu. Oh, saya sudah 70 kali lebih ke Mekah karena saya pembimbing umroh. Setahun bisa 8 kali saya umroh ibu. Ke Mekah saya sudah 70 kali tapi nyium Hajar Aswad batu dari surga ngakur 7 kali Pak karena tarawahan nyawa-nyawa peras keringat banting tulang pasedak-sedak jeung jelema jangkung badag orang pasir lor boga duit 10 miliar hayang mangkat ke Mekah nyium Hajar Aswad mohon maaf belum tentu bisa lain urusan duit tapi urusan nasib tapi ibu-ibu mah genah jadi awewe hayang nyium Hajar Aswad teu kudu jauh-jauh ke Mekah dengekeun heula sia sok tahu sia tah aing can beres ngomong. Ibu-ibu hayang nyium Hajar Aswad teu kudu jauh-jauh ka Mekah teu kudu pasedak-sedak teu kudu narohkeun nyawa teu kudu ngaluarkeun duit sakali nyium salaki tah saya tanya antri teu mayar teu padesak-desak teu sakali nyium salaki ganjaranana sarua jeung nyium Hajar Aswad satu kali mencium Hajar Aswad kata Nabi 70 dosa maruragan hareupeun Allah. Jadi lamun ibu sakali nyium salaki dengan ikhlas 70 dosa maruragan hareupeun Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Praktekkeun sabalik ngaji ayeuna. Bapak-bapak siap-siap Pak sikat untuk. Ibu-ibu saya sudah perintahkan malam hari ini nyium salakina. Jadi bapak penting ana di kamar tinggal kieu tah. Jadi ibu asup ke kamar yang romantis buka kamar salaki geus dibuka hai Ka'bah di Ka'bah pan aya Hajar Aswad geus deukeut dengan mesra tekuk beheungna dieu sia Hajar Aswad cium dengan mesra wah 70 dosa maruragan alhamdulillah alhamdulillah. Saya tanya dosa ibu loba teu? Ibu dosa loba teu? Lamun dosa ibu hayang beak kabeh nyiumna tong sakali. Cium salaki ti jam 1 nepi ka jam 5 subuh. Crok-crok terus kadinya. Hitung-hitung ngacrokan tutut teh atuh. Mun aya salaki teh dia Kang mong. Paling bapak-bapak isuk-isuk demo ka panitia. Ya gara-gara panitia ngondang penceramah dari Bogor Cimande pamajikan aing balik hadir jadi karelo kabeh ieu. Bapak-bapak melotot kalau saya cium istri gimana Pak Ustad? Lamun bapak nyium tarang pamajikan sakali ganjaranana sarua jeung sedekah 7.000 kuda. Sedekah domba satahun sakalinya lebaran haji. Mun bapak yang sedekah 7.000 kuda sing getol nyium tarang pamajikan. Balik Jumaah dia sia gemil. 7.000 kuda. Balik usaha dia sia jebleh balik di Jakarta dia sia nong-nong budak ngora melotot ari aing kumahanya
Budak ngora ge sarua, tapi syarat budak ngora apelna kudu malam Jumat. Budak ngora apelna kudu malam Jumat. Cium tarang kabogo, sini kau adinda. Eta oge sarua jeung nyium 70.000 bujur monyet. Namanya sarua. Naudzubillahi min. Makanya jadi perempuan ini luar biasa. Hidup di dunia tanpa wanita nggak ada artinya. Betul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak indah. Betul. Makanya tolong catat. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kepala? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk memimpin keluarga. Sehebat apapun ibu, sekuat apapun ibu, setinggi apapun jabatan ibu, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, yang menjadi pemimpin dalam keluarga itu adalah laki-laki. Setuju? Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang pundak? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi beban keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang punggung? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tangan? Kunaon awet dari jieun tina tulang leungeun. Catat laki-laki. Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan laki-laki. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kaki? Kunaon awet dari jieun tina tulang suku? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk diinjak, lain yang ditincak, bukan untuk dihina, lain yang diremehkan, bukan untuk disakiti, lain yang dinyeri. Tapi perempuan diciptakan Allah dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, tulang rusuk deket jeung hate perempuan untuk dimengerti hatinya, untuk dilindungi perasaannya, untuk dijadikan pendamping, untuk dipeluk, untuk diberikan kemesraan. Itu adalah perempuan. Tepuk tangan atuh. Aing nepi ka eungap cari cing. Bener ya orang pasir lol eueuh mulang tari mana sia ka aing. Tapi saya tanya bapak-bapak, Pak, tarorek bapak-bapak di dieu nya. Pak, ai tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Cicing bapak-bapak. Pipiluan wae. Pak, tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Ai tulang iga bengkok apa lempeng? Bengkok apa lempeng? Tah si bengkok. Awe mah tuna tulang iga bengkok, dilempengkeun tarik teuing potong. Henteu dilempengkeun bengkok terus. Makanya kadang-kadang aing boga pamajikan serba salah. Enggak dibentak, ngiridit teu eureun-eureun. Dibentak terlalu kenceng, gege mau pakaian bari mewek bentar diserahkeun. Dasar si bengkok. Tapi awe ini luar biasa. Saya tanya orang pasir lor hayang asup surga? Jawab, karena surga mah yang semangat. Hayang asup surga? Tapi asa banget surga di dieu. Jangankan kita, wali gogorowokan. Cek wali, ilahi lastulil firdausi ahla. Ya Allah, saya tidak pantas masuk surga. Wali teu pantas asup surga atau komo orang pasir lor. Komo iya, komo eta teh, komo itu tuh. Apalagi saya yang berbicara, wali tidak pantas masuk surga. Tapi saya berdoa malam hari ini, ya Rabbana, dengan keagungan nabimu, dengan keberkahan nabimu, dengan keberkahan rasulmu, jadikan YKB orang pasir lor beting ayeuna dicatat menjadi ahli surga. Saya tanya, jawab yang kompak, surga agung tidak? Mulia tidak? Suci tidak? Catat Pak, surga nu agung tadi simpen hanapeun dampa suku malaikat. Allah can pernah nyimpan surga di bawah telapak kaki Rasul. Allah tenanan surga hanapeun dampa suku nabi. Allah tenanan surga hanapeun dampa suku wali dan kiai. Tapi Allah ngahargaan awewe. Allah menghormati jasanya seorang ibu. Al jannatu tahta aqdamil umahat. Surga nu agung, surga nu mulia, surga nu suci disimpan ku Allah hannapeun dampal sampean ibu-ibu. Entong ditempoan atuh. Nah ditempoan si eta mah. Atuh budak leutik balik teh kokoreh kana suku indungna. Mana surga mah, surga mah, surga. Cek indungna coba tempo ku si eta.
ya budakna bingung ieu mah surga teh bareulah kieu mah bari hideung bau asem. Jadi artinya keridhaan Allah aya dalam keridhaan seorang ibu. Hati-hati. Saya titip pesan ke orang masyarakat Kampung Pasir Lor. Tong macem-macem sih akan jadi indung. Letah indung masih seukeut. Tidak ada penghalang antara lidahnya ibu dengan Allah. Doa yang paling mustajab di dunia adalah doa ibu terhadap anak. Bu, jangankan doa bener nak, doa salah nak inung ke anak dikabul Allah. Lamun cek inungna ke anakna nyeri hati, yang cilaka sia. Saya berani bersumpah dengan nama Allah, lamun anakna can mentah hampura ka inungna memeh paeh kudu ngalaman cilaka heula. Lamun cek inungna ke anakna jang balangsak sia. Saya berani bersumpah dengan nama Allah, lamun can mentah hampura ka inungna sebelum diridhoi oleh ibunya memeh paeh kudu ngalaman balangsak heula. Tidak ada dalam kamusnya jelema nu sukses jelema nu nyeri inung bapa. Oh, dina sejarahna orang yang berhasil di dunia orang yang menyakiti hati orang tua. Pemuda, silakan buka sejarah, buka biografi orang sukses dari zaman Nabi Adam sampai detik ini. Orang yang sukses dan berhasil adalah orang yang mengabdi dan membahagiakan kedua orang tua. Hadirin, letah inung masa ciduh metuh saucap nyata. Ngomong naon bakal jadi kenyataan. Makana aya dosa anu moal ditunda ku Allah siksana. Nu jinah disiksa di akhirat, nu ninggalkeun salat disiksa di akhirat, nu tara puasa disiksa di akhirat, nu mabok, nu judi, nu maksiat Allah buktikan siksanya di akhirat. Pamay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin sarran yarah. Sanajan orang Pasir Lor maksiat sagede sika sasawi, pangleutik-leutik ke siki, wallahi demi Allah, Allah akan buktikan nanti siksaannya di akhirat. Tapi ada satu dosa yang tidak akan Allah hutang. Aya hiji dosa nu Allah moal tunda. Aya hiji dosa ku Allah dibayar kontan di dunia, yaitu dosa kepada orang tua. Dosa ka inung bapa memeh paeh dibuktikan heula siksaan ku Allah. Makana meh hape kalau aya di antara nu hadir penting ayeuna aya nu pernah nyeri inung bapa. Bisi aya di antara nu hadir penting ayeuna ngadengikeun ceramah saya, aya nu pernah menjatuhkan air mata seorang ibu. Bisi ayah di antara nu hadir, ayah nu pernah menjatuhkan air mata seorang ayah. Bisi ayah di antara nu hadir, ayah nu pernah nyerikan inung bapa. Nepi ka peuting ieu can mentah hampura, aing sumpah demi Allah, memeh paeh Allah akan siksa ajab dan siksaannya. Orang yang durhaka kepada orang tua bisa dilihat oleh masyarakat siksaannya. Tong macem-macem ka indung. Tingali indung. Baheula mah ngubaran anak teu kudu make dokter, ku indungna ge cager saking letahna seukeut. Beledag budak tidak gor kana tiang masjid. Benyos sagede bola kasti. Tara diubaran ku dokter, nyokot teh buuk indungna, gesep-gesep benyolna bari maca bismillah, 2 jam kempes, betul? Aya mah rek diubaran ku buuk kumaha da buukna rareueuh. Baheula mah budak sakit mata nyeri panon. Tara neangan inso jeung pisin, dokter mata mah mahal. Lamun budak nyeri panon teh diletak ku letah indungna nyokot daun seureuh asupkeun kana cai caklakeun kana panonna bari maca bismillah 5 jam sembuh, betul? Baheula mah budak kana peso baloboran ku getih raheut gudawang aya mah lulumpatan ku dokter 24 jam minta dijahit. Baheula mah henteu Pak indungna jadi dokter. Lamun budak raheut gudawang kana peso baloboran ku getih indungna jadi dokter lompat pipiran imah nyokot daun babadotan gecak ku indungna ciduhan tapalkeun 2 poe garing nepi ka ciduh indung jadi betadin. Baheula mah budak batuk wae beuting batuk barang batuk isuk batuk sore batuk batuk teureun-eureun tara neangan dekosin jeung laserin apotek mah eueuh duit nah ka rumah sakit teu boga biayana. Lamun budak batuk teureun-eureun indungna jadi dokter lompat ka dapur nyokot cikur ngora gayem ku indungna geus lemes howelkeun ka dapur budak 3 poe pae nya cager wae penyakitna parah paru-paru basah eta mah. Baheula mah budak asup angin nyeri beuteung tara neangan diapet jeung dialet tolak angin mah teu waraweuheun ka rumah sakit eueuh duit nah dokter anak mahal biayana. Lamun budak asup angin nyeri beuteung indungna jadi dokter lompat ka dapur nyokot minyak tanah inget teu bah? Baheula mah nyeri beuteung teh ku minyak tanah. Da aing ge inget keleutik. Kalau saya sakit perut ibu saya lari ke dapur nyokot minyak tanah. Sapaan beuteung sim guring ku minyak tanah. Untungnya beuteung aing teu diduruk.
bari diusapan teh bacakeun doa, doana ge lain kulhu lain palak binas lain ayat kursi. Baheula mah doana ge doa kolot baheula. Jampe kolot baheula ngaranna teh jang jawokan. Tapi awas orang dia ulah meremehkan jang jawokan, jangan menghina jang jawokan. Allah teh ningali doana, Allah teh ningali jampena, tapi Allah ningali indungna. Hatinya bersih, tulus, ikhlas, tanpa pamrih, mencintai anak sampai mati. Tidak ada kasih sayang yang paling suci dan abadi kecuali kasih sayang ibu terhadap anak. Bari ngusapan beuteng teh ku indungna bari ka minyak tanah dijampe. Cakakak ceuweung. Inyuk talinah di dahar di beuweung. Hitut jadina bro teh gitu. Cager jadi beuteng. Naon sababna? Sabab letahna seu. Jawab yang kompak, sabab letahna seu. Kunaon make seukeut? Sabab loba jigong. Jikir. Mun jauh-jauh jikir kana jigong. Kunaon kolot bala letahna seukeut? Sabab loba jik. Kenapa orang tua dulu loba jikir baheula mah eueun nu ngaganggu jik? Jawab yang kompak, baheula mah handphone telepon, Android, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, WhatsApp. Pada listrikna eueuh baheula mah aya TV ge hitam putih. Hitam putih bari hurung lain make listrik, make aki. Lamun aki narek beak teh gamarna teh nyiut teh ngaletikan. Baheula mah acara TV teh ngaganggu umat Islam. Acara ngukur hiji TPRI. TPRI mah teu ngarusak umat Islam, Bu. Atuh rek mau ngarusak kumaha jam 8 hurung jam 10 paeh deui. Jam 10 hurung jam 12 rumek deui. Ayeuna mah acara televisi ngaganggu umat Islam. Jawab yang kompak, betul. Acara televisi ngaganggu umat Islam, betul. Acara televisi menghancurkan umat Islam, betul. Acara televisi banyak yang mengkafirkan dan memurtadkan umat Islam. Bapak budak mau ngaji gara-gara tip, budak mau sekolah gara-gara tip, ibu-ibu siap sholat duha gara-gara tip, masjid kosong gara-gara. Saya tanya ibu-ibu, cicing bapak-bapak, jawab yang jujur. Di Pasir Lor masjidna lamun subuh berjamaah aya 500 orang eueuh. Ibu-ibu jawab aya 500 orang eueuh. Eueuh. 400? 300? 200? 100? 50? Aya salaki sia kamarana tuh. Hees. Ibu boga salaki jam 5 hees kene nyokot termos leo. Nah, ini siapa gak salah kita sholat subuh. Ini kadang-kadang sholat subuh sholat yang paling memprihatinkan. Di kampung saya di Cimande sarua. Oh, sarua nu beukina teh aki-aki sholat subuh. Jam 4 kuculuk-kuculuk aki-aki, 11 senalna hejo, 11 senalna beureum. Boro-boro sholat aki-aki mah make senal gitu bener. Can nepi can naon ka masjid beledak tidak gor kana tihang. Pingsan 2 jam teh hudang-hudang. Mau nulungan dah salamur eta aki-aki na hudang sorangan. Coba hujan girimis mana mati listrik. Geus hudang tina pingsan asup ka jero masjid kulo terak neangan mik. Dasar geus kolot nyaho pareum listrik neangan mik tah aki-aki. Menang mikna brai hurung lampuna sok gogorowokan aki-aki mah di jero masjid teh pan rajin. Palawargi yadayana. Ayo gerak kamar rajin. Ayeuna waktu parantos nuduhkeun jam goblok jam nage anu maling deui jam anu maling mun mikat manuk ku manuk piit nu asup manuk piit mikat manuk ku tikukur nu asup tikukur mikat manuk ku japati nu asupna ge japati mikat manuk ku kapinis nu asupna ge kapinis. Saya tanya lamun nu adan subuh aki-aki nu asupna aki-aki deui kuculuk-kuculuk tiluan CS na. Ayo aduh iya imam, iya we imam. Aing geus didagor kana tihang. Kapalang sia nu tidagor, sia nu adan, sia nu qomat, sia nu imam borongan sekali-kali imam jadi imam borongan. Maju ka Allahu Akbar. Aki-aki deukang tiluan ngomong, Allahu Akbar. Eta lamun subuh di masjid kos kitu cek aing parekeun 3 tahun mah. Beres surat Fatihah dengan surat tupang pondok nadah yang buburu balik.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abattum wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abattum wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abattum wa la antum a'biduna ma a'bud. Neangan lakum teu kapangih-pangih. Nu di tukang ngas-ngasal iwalade da beresna salat. Cenah di tukang bah lakum aki-aki baru lakum dinukum walabdo. Makin kacau cek aki-aki di tukang kapalang lah amin deui. Aki-aki gengsi daminan 2 kali ganti suratna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna toinakal kautsar fasolli li rabbika wanhar. Inna poho deui wae. Inna nu di tukang geus kesel. Innalillahi we kapalang lah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ditinggali ka tukang aki-aki nu 3 paeh kabeh. Bagaimana akan tercipta qaryatun thayyibatun warabun ghafur? Kumaha masyarakat kampung Pasir Lor menjadi masyarakat yang gemari pare-pera pilo cenawi toto tentrem kentora harjo. Lamun budak ngora di kampung Pasir Lor hanya berpangku tangan saja, tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah. Dengikeun budak ngora di Pasir Lor, subhanul yaum rijalul god. Pemuda sekarang akan menjadi pemimpin di masa yang akan datang. Rek kumaha budak ngora jadi pemimpin, lamun di Pasir Lor budak ngorana kerek hees tibra, tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah. Betul? Alangkah indahnya di Masjid Pasir Lor, nuk adan subuh budak, nu solawatan meme subuh budak, anu komat budak. Kiai ajengan Ustadz DKM punten, kalau memang di Pasir Lor ayah anak muda bacaan Fatihahnya fasehat, bacaan Qurannya hebat, pemetuhan agamanya luar biasa, sekali-kali punten sanajan can kawin, sekali-kali berikan kesempatan anak muda tampil ke depan memimpin sholat subuh supaya ayah estafet kepemimpinan di mana kiai gering jeung maot ayah gantina, baru akan tercipta qaryatun thayyibatun warabun ghafur. Betul? Betul. Bu, makana kolot baheula mah letana seukeut sabab loba zikir. Baheula nu tuan pare dina naon? Nu tuan pare dina halu. Nu tuan pare dina naon? Nu tuanana make naon? Geus eta mah nu tuan dina lisung. Nu tuanana dina halu, nu tuna make lisung sia eta mah. Baheula nu tuanana make naon? Lisung, nu tuanana make eta nutuan parena lisung kolot baheula mah zikir, pantes parena jadi pare barokah, beasna ge jadi beas berkah. Saeutik mah loba nyesa dihakan teh jadi panyakit. Bari nutuan beas teh baheula mah kentrung-kentrung sholawat. Salatullah salamullah ala sholat ala parena jadi beas, beasnya diasupkeun kana boboko, dikelek kana cangkeng, lompat ka susukan rek ngumah beas. Naon ngaranna ngumah beas? Baheula mangisikan ge maca sholawat, pantas beasna ge barokah. Bari ngisikan teh disusukan tawassalna, da kitu ngisikan mah. Tawassalna wabil wakul hidil bi beasna bersih, bawa balik ka imahna sakalian jeung cai beas. Da bisi salakina minta cai susu, ting mah cai beas digulaan. Nepi ka imahna asupkeun kana asupan lain mejikom, baheula mah aseupan. Bari nyeuneut suluh dina naon? Hau. Usum hujan kos kieu suluh bararaseuh lila ka asakna teh. Tiupan haut teh ku nini-nini. Kepoh. Ayo hurung teu leho sagede bohlam. Atuh sales mah niupan hau. Atuh leho pabelit jeung mehong bari beungeut nini-nini atuh mungkin ruksak banget teh. Geus asak saeutik tungkepkeun kana dulang, anu dulangna semplek sawaregi kana make seng sabelah. Digeberan make naon? Hihit eta teh ngak
Kalau ibu saya lagi ngakel baheula Bu abdi masuk cicingnya gigireun dulang kingsruk eta nu moal tungtungna diketuk-ketuk make uyah haneut-haneut ngeunah bae di kebaran teh make hit ilahi sa minal sauna tungtung dina dulang dikepel-kepel ku inungna huapkeun ngarabir budak bari pabelit jeung leho teu kudu make uyah deungeus asin. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Antes budak baheula manurut ka inung bapana babakti kaula jeung ka rasulna. Ti mimiti nutuan pare nepi ka ngahuapan anak kolot baheula mah zik. Bu baheula mah boro-boro kudoraka ku pamali ge sieun da inungna zikir. Kasep tong cicingna lawang panto pamali bisi ngolong jodoh. Makanan nepi ka ayeuna pamali masih saya pakai aing mikir 7.000 kali teu hayang ngolong tebungun lawang panto. Matuh naon sia ngahalangan batur. Kasep tong ngahakan ceker hayam inget Bu. Tong ngahakan ceker hayam siapa mali bisi tulisanna goreng. Makanya sampai saat ini yang namanya Ustadz Entis aing teu boki ceker hayam eueuh dagingan. Kasep tong ngadar caupang sisina bisi sirup disisikeun batur tong ngadekan lincar bisi dituding maling tong heheotan di jero imah pamali bisi teu boga uyah tong ngeuretan ku kuti peuting bisi loba panyakit tong sasapitu ngapeuting bisi hese milik tong ngadiokan bantal bisi bis tong ngintip bisi bentil ngawara baheula baheula mah TK eueuh PAUD eueuh sekolahan langka universitas ting di mana tapi orang tua dulu ngadidik anak sukses baheula mah eueuh parawan keluar maghrib betul Bu. Nggak ada anak gadis keluar maghrib. Lamun aya budak parawan keluar maghrib teh geunjleung salam, iwur salemur, sadesa. Bapana era inuna wirang aib untuk keluarga. Mun aya budak parawan keluar maghrib bapana mulak cangking bari panonna molotot jeung beungeutna. Beureum. Galis parawan-parawan sia keluar maghrib. Balik sia besi dirau kelong, inget teu Bu? Baheula mah sareueunan kok kelong. Parawan ayeuna kelongna diudag-udag. Eta kelongna mau motor Vario, kelongna mau motor Mio, kelongna make helm komo lamun kelong mau mobil Honda Jazz, wah diudag-udag, betul. Naon sababna baheula mah kolotna seukeut sabab loba zikir. Punten Pak, baheula mah budak ngora boro-boro ngadenge suara guru, ngadenge lengkah guru ngadeg-deg, betul. Anak muda dulu jangankan mendengar suara guru, ngadenge lengkah guru ngadeg-deg. Budak marah ayeuna di pasir lor ka ustad minta seuneu tatar sorry sana teh sakalian yang rokona tat goblok catat saya hari ini umur sudah 40 tahun saya berani bersumpah dengan nama Allah demi Allah catat di budak marah di pasir lor sapanjang ingat saya belum pernah berani ngaliwatan bapak aing jalan hareup daripada saya lewat orang tua saya jalan depan lebih baik saya nggak jadi lewat. Makanya karomah dan keberkahan ayah saya masih saya bawa kemanapun saya dakwah. Sieun aing ku bapak beda jeung budak ayeuna bapana keur ngarokok bari ngopi jengkat hareupeun kolot tur kolot kadupak jumpaling bapana ngageledak anu kun dileret sorry be eta ge bere sepak atuh babe sisi jalan wae gulipak jadi 2 kali masih mending nyebutna babeh dia kadang-kadang ka bapana bokap aya inungna nyokap aya akina nyakop rojol ninina nyokep tak bedak ayeuna naudzubillahi min ibu makana Indonesia ku Amerika lain di bom lain di branded ku senjata tapi Indonesia dihancurkeun ku akhlak dan budaya lebih berbahaya akhlak dan budaya daripada bom lamun di bom Indonesia udah jadi korban getih jeung nyawa kecil ayeuna paeh isukan paeh engke ge paeh mending engke nya mending engke ulah ayeuna tapi kalau Indonesia dihancurkan dengan akhlak dan budaya yang jadi korban lain nyawa jeung getih tapi udah jadi korban akhlak generasi bangsa anak-anak orang nu bakal ngancurkan Republik Indonesia dan menghancurkan masa depan orang tua betul yang pertama Indonesia dihancurkan melalui food makanan kadaharan orang geus hampir beak ayeuna. Sedih saya lamun ningali di Banten aya kene kue pasung, itu asli buatan Banten. Mungkin saja
tahun hareup 20 tahun yang akan datang anak orang teu nyahoan kue pasung. Bu, tuh tauco di Cianjur enak omsetna turun drastis. Peuyeum Bandung tinggal rantung nu 5 eueuh. Tales Bogor tinggal kenangan. Dodol Garut kedeung dia bakal leungit. Tahu Sumedang kedeung dia eueuh. Enak diganti kalau lemur. Tahu bulat digoreng dadakan di mobil 500-an wak. Ini mau diganti ke makanan Yahudi. Anak-anak orang bangga lamun ngadahar produk Perancis. Hati-hati, ada satu negara penghina Rasulullah, aya satu negara ngahina Kangjeng Nabi, melecehkan Kangjeng Nabi. Dia menantang umat Islam, negara Perancis. Makanya boykot produk-produk Perancis. Lamun aya umat Islam merasa tenyeri hati, diragukan keislamannya. Awas, ulah meuli-meuli produk Perancis. Di antaranya susu SGM produk Prancis, tong waka meuli ganti kuno sajen. Nutrilon buang, cairna Danon, Aqua jangan dibeli hari ini, haram karena mereka menghina Kangjeng Nabi. Termasuk minuman fit dan banyak lagi produk Prancis. 30 produk Prancis yang ada di Indonesia. Haram umat Islam untuk membeli produk-produk Prancis karena sudah berani menghina dan melecehkan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kedua, umat Islam dihancurkan ku pakaian. Ayeuna umat Islam loba nu era make pakaian Islam, Pak. Di Bogor nu make koko, make kopea asup kamu ngan ukur santri. Budak morana loba nu eraeun. Dan yang paling sedih, banyak umat Islam yang sudah malu berpakaian seperti Rasulullah. Mana pakaian Rasulullah? Buka Tuhfatul Akhwaji, lihat Riyadus Shalihin, tingali Sahih Muslim. Rasulullah kesenangannya memakai baju gamis. Abdulus saubul gamis. Yang paling utama pakaian adalah gamis. Naon ari gamis? Baju kurung. Naon baju kurung? Tingali ka hareup. Percis nu penting ieu yang dipake. Ya karak 5 poe aing meuli kamari. Atuh tadi mau nyebut alus hiji acan. Dan beliau senang memakai pakaian yang lebar, jubah. Rasul senang memakai ridah, selendang. Dan Rasul senang memakai imamah. Apa itu imamah? Kain yang dilitkan di kepala. Coba lamun ayah budak di Pasir Lor, budak ngorak umurnya 18 tahun pakai pakaian pas Rasulullah, pakai udeng, pakai jubah, pakai gamis, pakai sorban, mawa Quran, keluar ti imahna, cek tetanggana, pemburu hantu. Pakaian Rasul dianggap pemburu hantu. Perempuannya sudah kacau, Pak. Tadi tahun 2000 perempuan Indonesia dihancurkan ku Yahudi. Tahun 2000 baheula datang celana cut, luhur nyiut handap ngagep, bosen cut bray diganti bray cut, bosen bray cut bray bray, bosen bray bray cut cut, bosen cut cut jadi cut jal, handapna nyiut luhurna buj. Ini make legging, amit amit. Di kampung saya ayah Nelly, nyata Nelly, udah Nelly lincah. Ayah ini di kampung saya genit, Pak, pakai legging warna pink. Nah bujur ayah gambar Hello Kitty. Bari tulisan bujurna olala amit amit. Boro-boro jelem mah ucing ge utah. Yang paling parah nomor 3, umat Islam dihancurkan dengan fun, pergaulan. Jadi loba umat Islam nu ngaku Islam tapi akhlakna Yahud. Loba nu ngaku Islam tapi kepatna Yahud. Ngaku Islam tapi kiceupna Yahud. Ngaku Islam tapi pakaiannya Yahud. Loba jelema nu ngaku Islam, akhlak kepat kiceup lengkap bahasa pakaian geus akhlak Yahudi. Dan yang paling menyedihkan, Pak, loba di Pandeglang ngayakeun muludan, di Bogor ngayakeun muludan, ngayakeun rajaban memperingati hari besar Islam. Tapi yang paling menyedihkan, loba kene ngaku umat Nabi tapi nggak kenal Nabi. Loba nu ngaku umat Rasul tapi teu wau jeung Rasul. Loba kene nu wau ka artis daripada Nabi, nyaho kene ka selebritis daripada ka Rasulullah. Orang buktikan penting iya, Pak. Ya orang Pasir Lor apal kene ka Nabi apa ka artis? Saya tanya, ari anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya baraha? Jawab lain molotot. Aya baraha? Genep 7. Oh sia genep cicing 7 terus 10 8 genep 7
11. Emang anak Nabi rek main bola 11. Mas kacau. Coba saya 7. Coba saya tanya bareng-bareng. Ari anak Ahmad Dhani Tisimaya aya baraha? Aya 3. Hiji al, 2 l, 3 cuy sia nyaho nu kitu mah. Ngaku umat Nabi ditanya kana Nabi Muhammad di suatu rijah anu 7, anu 6, anu 4, anu 5, anu 11. Ditanya anak Ahmad Dhani ini nyahon. Udahlah, malam hari ini ceramah saya sederhana. No penting mah saya ceramah orang dia kabeh boga kanyaho. Ilmu dari saya malam hari ini orang Pasir Lor nyaho anak Nabi. Setuju? Jawab yang kompak, setuju? Yuk babarengan jawab. Rasul hadir penting ayeuna. Biarkan beliau bangga umatnya menyebut anak-anak Rasulullah. Anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah ayagen. Sing tarik ngajawabna babarengan ayagen. Orang hitung hiji Siti Ruk. Atasnya nyebut Rukmini. Anak Nabi Rukmini. Emang anak Nabi orang Jawa. Balikan dia hiji Siti Rukoy. Sing tarik bu. Hiji Siti Rukoy, 2 Siti Zae, 3 Umukul, 4 Siti Fa, 5 Abdul Qasim. Wadir cenah. Pang tarikna pang salahna. Muni pede godir. Balikan dia gara-gara si eta jadi gagal lain ceramah. Hiji Siti Rukoy, 2 Siti Zae, 3 Umukul, 4 Siti Fa, 5 Abdul Qasim, 6 Abdu. Ayah hiji de anak Nabi ngarana Ibro, tapi Ibrahim bukan lahir dari Siti Aminah. Ibrahim lahir dari seorang perempuan orang Mesir yang cantik jelita, namanya Siti Maria Al-Qibtiyah. Coba kau yang ditanya deh. Lahirnya Rasulullah tanggal 12 Rabiul Awal tahun 570 Masehi, tahun bulan April tanggal 20, tahun gajah. Saya tanya, ai wafatna Kangjeng Nabi tanggal baraha? Wafatna Kangjeng Nabi tanggal baraha? Tanggal baraha neng? Tanggal 5. Tanggal 5 mah mau aki maneh kamari modern. Wafat Kangjeng Nabi tanggal berapa? 18 Juni. Kacau. Ayo bareng-bareng supaya tahu wafatnya Rasul. Wafat dan lahirnya sama. Wafat Rasul tanggal 12 Rabiul. Sing tarik tanggal 12 Rabiul. Poesen waktu duha. Sotoy si eta tah. Ini pang tarikna pang salahna. Balikan dia. Wafat Rasul tanggal 12 Rabiul. Poesen waktu dikuburkeunana malam Reb. Umur Kangjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 po. Jadi umur Kangjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 po. Catat umatna moal leuwih ti eta. Jadi umur Kangjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 poe. Umatna moal leuwih teh eta. Makana awas. Mun penting ayeuna aya nini-nini. Nah. Umurna geus 63 tahun leuwih 2 poe. Nah. 2 poe deui. Cicing tong mana-mana. 2 poe deui. Nini ngadeg-deg. Hanya akal aing hadir ngaji. Di umur aing ngaradak jadi 2 poe deui. 2 poe deui. Pokona emak 2 poe deui bakal menang milik anu gede. Amin. Hirup deui nini. Ini mengaku bahwa ngaku Nabi tapi nggak kenal Nabi. Beda jeung baheula Pak. Umur 3 tahun geus wauhkeun jeung Allah. Budak baheula mah gogorowokan umur 3 tahun warawa jeung Allah. Lawujud kidambako moha
lil qiyamuhu wahdaniyat 3 tahun 4 tahun wau jeung malaikat Jibril Mikail Munkar Rokib Malik 5 tahun budak bala mah wau jeung Kangjeng Nabi. Saya 5 tahun udah kenal Rasul, Bu. Umur 5 tahun udah bisa gogorowokan di masjid. Orang tua saya tuh keras. Saya dulu 7 tahun udah bisa ceramah, Pak. Anak saya 9 tahun sekarang baru bisa ceramah kemana-mana. Dulu saya 7 tahun. 7 tahun teh geus nyawa Cikande, geus nyawa Malingping, nyawa Cijaku. 7 tahun. 3 tahun saya jadi balik cilik, 10 tahun dilarang ceramah. 23 tahun karak ceramah deui. 5 tahun teh gogorowokan di masjid. Oh ka era kadang ngieun ku salamur bari gogorowokan teh nikmat. Nabi urang sarerea Kangjeng Nabi anu Muhammad jenenganana Arab Quraisy bangsana Ramana Said Ab Ibuna Siti A dilairkeun di wengi Senin Rabiul Awal, Bu, tanggal kedua April bulan Masih tanggal ke-20. Makanya kalau anak kenal dengan Nabi di hari kiamat jeung indung bapana dihijikeun jeung Nabi diasupkeun kana surga bersama Nabi, insya da budak enak boro-boro akhlakna kos Nabi, buukna ge beda. Bahala mah sim kuring buuk dicukuran di sisiran hayang rapi, budak enak mah lain. Buuk dicukuran di sisiran kalah yang acak-acakan, ngacung ka kidul, ngacung ka kaler, ngacung ka wetan, anu diusek-usek di tengahna. Tapi ka lieur aing ningalina. Masih mendir acak-acakan, kadang-kadang buuk diwarna-warni juga kue lapis. Boroman di hejoan, oh di konengan, sekalian ku sialajaan, jahean, bawangan, sadrian, cabean. Dengan neangan daun cau bungkus huluna pais. Jadi pais hulu sia kadituna. Aya budak ngora di Cimande buukna di Beureman, saya tegor kasep ka dieu sia. Aya naon Pak Ustad? Eta buuk hideung-hideung make di Beureman. Gaul atuh Tad. Ustad mah salat subuh wae sih. Ini non hubunganna jeung salat subuh atuh. Makanya Ustad harus up to date. Lihat dong, Amerika, Inggris, Jerman, Australia rambutnya merah kan pantes. Saya jawab, kasep, dia Islam, anak dia Islam, indung dia Islam, bapak sia Islam, moyang sia Islam. Islam jangan lihat Inggris, Islam jangan lihat Amerika, Islam ton ngali Australia, itu bukan kiblat umat Islam, tapi Islam tinggali Al-Quran dan hadis. Islam ton ngali orang Arab belum tentu akhlaknya Islam. Islam ton ngali orang Saudi mungkin saja akhlaknya bejat lain akhlak Islam, tapi Islam ningali Al-Quran dan hadis. Tinggal ibu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia dibentuk oleh Allah dengan bentuk yang paling sempurna. Tidak ada makhluk Allah yang paling sempurna kecuali jelema. Tuh tinggali Kang, ibu-ibu awewe maraket tiung. Pantes. Naon sababna? Jelema. Coba bayangkan kebo make jilbab. Bayang aing kebo make jilbab. Bapak-bapak make koko, make samping, pantes. Naon sababna? Jelema. Coba embe make samping. Dikarijek. Allah nyiptakeun irung sempurna, tingali irung diteunna tengah beungeut. Coba bayangkeun lamun irung ku Allah teunna bujur. Eta irung yang hareupna ka handap. Coba bayangkeun lamun Allah nyieun irung yang hareup ka luhur. Kudu mamawa kenteng lamun hujan ka mana-mana ibu. Allah nyiptakeun mata sempurna, di bawah kening kita ada 12 mata yang indah. Coba bayangkeun lamun mata diteunna curug ku Allah. Budak ngora ngeunah lamun ngintip tinggal kitu. Lamun nyoya sambal, gugurubukan panas. Kunaon orang Indonesia bukna make dihideungan. Orang Indonesia bukna dihideungan disarwakeun jeung bentuk beungeut, bentuk awak. Allah itu kholik pencipta, orang mah makhluk diciptakeun. Anu diciptakeun lo sok-sok tahu. Kunaon buk orang Indonesia hararideung disarwakeun jeung bentuk beungeut jeung bentuk awak. Beungeut kos kieu mah ya. Awak kos kieu mah pantesna teh buukna hid. Kunaon orang barat buukna beureum, orang barat mah wajar. Awakna jangkung gede, irungna kulit nabul, bibir naber, kuntuna bod, panona bir, utahna rot.
Oh ya orang Baros, orang Pasirul, budak ngora belagu boo, kue di bereman. Suku jebrak bari hidung, awak penek bari besekal untuk ronghor, jeli rebing, irong penghek, panon berem beuratan, ibu uk jocong, ayu utah, dangder. Eta mah lain orang Barat, nu kitu mah Belanda kaduru. Naudzubillahi min, naudzubillahi min. Makanya mudah-mudahan anak-anak orang mudah-mudahan sing akur jeung aturan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, umat Islam sekarang berpecah, tingkatkan persatuan dan kesatuan. Jeung tetangga kudu siling tul, jeung tetangga kudu siling tulung, jeung tetangga kudu siling hade. Mudah-mudahan masyarakat di kampung Pasir Lor menjadi masyarakat yang bersatu, menjadi masyarakat yang uhuwah tali usaha Islamnya kuat, sehingga Pasir Lor menjadi kampung yang qoryatun thayyibatun warabun ghafur. Ibu, sebelum saya akhiri, punten ulah kabalik lamun can ditutup doa. Kadang-kadang gagalna acara mau balikna turun, nu hadirna baralik ti heula. Nu ngadoa dihareup kieu we sorangan. Nu terima tulang, nu terima kulit, nu terima daging, ulah tulang diletakan, daging digegelelan, kulit digeregetan, ari dibere sumsum baralik. Padahal nu panganahna mah sumsum. Doa muhul ibadah, doa itu sumsum, intina ibadah. Jadi intina acara muludan mah doa jeung maulid. Punten Ibu. Ulang nepi ka sajam 2 jam tadi nungguan hayang menang rahmat, hayang menang berkah, hayang menang ampunan, hayang dikabulkeun doa. Allah rek nuntun rahmat jeung berkah, ampunan jeung ngabulkeun doa, nu hadirna baralik. Akhirna urang balik ka imah teu moal hasilna naon? Naon sababna? Acara intina urang balik. Jadi ulah waka balik lamun can ditutup, nu balik ti heula dilegleg jurig. Kesel aing kudu diancam wae. Siap jangan dulu pulang. Siap jangan dulu pulang. Bu, kemarin Jumadil Awal saya umroh. Saya bertemu dengan ulama besar. Namanya Said Ahmad bin Muhammad bin Abbas bin Alwi Al-Hasani Al-Maliki. Beliau pengarang ratusan kitab. Saya kalau ketemu dengan orang besar, ulama besar, selalu minta nasihat dan minta doa. Dan beliau mengajarkan istighfar. Saya tanya, ya Syekh, jangan naon ya istighfar. Dan beliau menjawab, saja lemah nu maca istighfar ieu dosa naon ge dihampura, dosa sagede naon ge dihampura, dan dosa sebanyak apapun dihampura. Sakali deui lamun jelema maca istighfar ieu dosa naon dihampura, dosa sagede naon dihampura, dosa sebanyak apapun dihampura. Hayang teu orang dia? Hayang teu? Istighfarnya mau saya ijajahkan, rek dibikeun ke orang Pasir Lor supaya bisa diamalkeun. Maghrib 3 kali, subuh 3 kali. Lamun teu bisa maghrib 3 kali. Lamun teu bisa maghrib sakali. Teu bisa kene wae memeh sare baca sabali. Supaya orang lamun maot husnul khotimah dihampura dosa urang, dosa gede, dosa alit. Amin insya. Sok mangga tuturkeun babarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Sok keluarkeun suarana babarengan rek ijajah mah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah Rabbi ya Sakur. Astaghfirullah Rabbi ya Sabur. Astaghfirullah Rabbi ya Ghafur. Astaghfirullah min kulli gurur. Sakali deui supaya apal, asupkeun kana sirah, asupkeun kana hate, amalkeun. Maghrib 3 balik, subuh 3 balik. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah Rabbi ya Sakur. Astaghfirullah Rabbi ya Sabur. Astaghfirullah Rabbi ya Ghafur. Astaghfirullah min kulli gurur. Bu, kurang najomkeun, ari najomkeun masuk tere apal, dan saya karang sairannya. Itu sairan karangan saya pribadi. Anu istighfarna itu pemberian Said Ahmad bin Muhammad Al-Maliki. Yo, orang babarengan keluarkan suarana.
Astagfirullah Rabbi ya Sakur. Astagfirullah Rabbi ya Sabur. Astagfirullah Rabbi ya Sakur. Astagfirullah Rabbi ya Sabur. Astagfirullah Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Astagfirullah Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Keluarkan suarana istighfar. Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sabur. Sekali deui. Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sabur. Tarikeun suarana nu kadua. Rabbi ya Ghafur. Min kulli gurur. Rabbi ya Ghafur. Min kulli gurur. Angkatkan pandanganna, urang doa bebarengan. Aminan doa abdi. Ya Allah Gusti, amin. Abdi hampura tina sadaya na dosa-dosa. Jantenkeun abdi jalmi nu bagja di dunia jeung akhiratna. Jantenkeun abdi jalmi nu bagja di dunia jeung akhiratna. Istighfar. Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sabur. Sekali deui. Rabbi ya Sakur. Ya Sabur. Tarikeun suarana. Rabbi ya Ghafur. Min kulli gurur. Rabbi ya Ghafur. Min kulli gurur. Ya Allah Gusti, amin. Abdi jantenkeun jalmi nu ikhlas tur dimuliakeun. Jantenkeun abdi jalmi nu cinta ka Gusti jeung ka ulama. Jantenkeun abdi jalmi nu cinta ka Gusti jeung ka agama. Istighfar. Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sabur. Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sabur. Kencengkeun suarana. Rabbi ya Ghafur. Min kulli gurur. Rabbi ya Ghafur. Min kulli gurur. Khusyukkeun hatena. Ya Allah ya Rabbi ya Ilahi, lindungi abdi ku rahmat Gusti. Ya Allah ya Rabbi ya Ilahi, lindungi abdi
ku rahmat Gusti jauhkeun abdi ti siksa Gusti dibungakeun ku syafaat Nabi jauhkeun abdi ti siksa Gusti dibungakeun ku syafaat Nabi. Astag Rabbi ya Syakur, astag Rabbi ya Sabur. Rabbi ya Syakur, Rabbi ya Sabur. Tarikeun sorana astag Rabbi ya Ghafur. Min kulli gurur astag Rabbi ya Ghafur. Min kulli gurur sakali deui astag Rabbi ya Syakur. Istajib doana ya Rabb. Astag Rabbi ya Sabur. Sabur astag Rabbi ya Ghafur. Min kulli gurur astag Rabbi ya Ghafur. Min kulli gurur. Angkatkan pandangan orang ngadoa, yakinkan dalam hati ku iman baginda Rasul hadir pada malam hari ini. Kampung Pasirol keur dikulingan ku miliran malaikat-malaikat Allah. Doa nu diaminan ku malaikat jeung Rasul mustahil ditolak Allah. Saya yakin penting ayeuna Allah bukakan 7 pintu langit untuk menghadirkan doa kita di hadapan Allah. Hadirin, di mana simkuring nyebut kelapan ya Allah tumpulkeun sirah peureumkeun panuseukeun hate. Tong luak lieu kakek caka katuhu. Besi aya tetangga orang dulur orang masih kena seserian waktu ngadoa mungkin manehna teu boga rasa era di hadapan Rasulullah. Besi anu keur heureuy kena rek ngadoa mungkin Allah teu merecaraya taufik hidayah bisa ngarasakeun nikmatna husnu ngadoa di hadapan Allah. Pikirkeun diri urang, sabab di kiamat urang disidang ku Allah teu mawa batur, teu mawa dulur, teu mawa tetangga, teu mawa salaki, teu mawa tetangga, teu mawa teman, tapi urang diadili sorangan-sorangan di hadapan Allah. Ayeuna waktuna di mana simkuring nyebut gelapan ya Allah, tungkulkeun sirah peureumkeun panuseukeun hate. Sok jejeritan kabeh ka Allah. Nu boga kanyeri bejakeun, nu boga panyakit bejakeun, nu boga kariweuh bejakeun, nu boga unek-unek bejakeun, nu boga kahayang bejakeun, nu boga masalah bejakeun. Sebesar apapun masalah manusia, ada Allah yang maha besar yang maha menyelesaikan masalah. So kurang bebarengan di mana simkuring nyebut gelapan ya Allah, tungkulkeun sirah peureumkeun panuseukeun hate, bebeakan ka Allah. Mangga di hadapan urang aya malaikat dan Rasul mengaminkan doa kita. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala rasulillahi ajmain. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azima sultanik. Allahumma gfirli. Bisi anu pernah nganyeri inung bapa ingat-ingat di dosana. Bisi anu pernah nyentak ka inung bapa ingat-ingat di dosana. Bisi anu pernah melakukan kebohongan penipuan ka inung bapa ingat-ingat di kalakuanana. Hadirin, ingat-ingat di perbuatan orang ka inung bapa, ingat-ingat di ucapan orang ka inung bapa, ingat-ingat di perbuatan dosa orang ka inung bapa. Hadirin, simkuring yakin no hadir boga mata hate nu pangjero-jerona hate, supaya orang ingat ka inung bapa, ingat kelakuan ka inung bapa, ingat dosa ka inung bapa, supaya orang ingat karena perjuangan dan pengorbanan kasih sayang inung bapa. Hadirin, coba bayangkan di hadapan orang enak keur nangtung inung bapa orang, tingali pamun teu inung urang, tatap wajah ayah urang, tingali pamun teu inung urang, tingali inung urang 8 bulan ngandung,
paeh jeung hirup ngaluarkeun getih, ngaluarkeun urang. Urang gering diubaran, urang lapar dihuapan. Inung urang nu ngajarkeun berjalan, ngajarkeun urang berpakaian, urang labuh lain dicarekan, ditangkep, diciuman. Hadirin, kumaha lamun nepi ka mautna indung. Urang can pernah nangkep, nyuung, memeluk erat kedua orang tua kita, memohon maaf dengan dosa yang pernah kita lakukan. Hadirin, di sabelahna aya bapak urang. Tingali pamenteu bapak urang. Bedegong jelema teu bisa ngabayangkeun wajah bapak. Urang kadang-kadang deket kene ka indung daripada ka bapak. Padahal beurang peuting isuk sore nu aya dina sirah bapak nganukur anak jeung anak. Sementara anak nangukur nipu, nganukur ngabohongan, nganukur ngabeakeun harta bapak. Kumaha lu nepi ka mautna bapak? Urang can pernah nangkep, memeluk, bersujud, memohon dosa yang mohon maaf dengan dosa yang pernah kita lakukan. Hadirin, waktuna aing rek mentah hampura ka indung bapak. Malaikat jeung rasul nyaksian, malaikat jeung rasul menyaksikan. Hadirin, coba bayangkeun ku hate, penting ayeuna urang keur nangkep mayit indung bapak urang. Cium. Mudah-mudahan ngabayangkeun nangkep mayit indung bapak ngajadikeun tetebus dosa-dosa urang ka indung bapak. Tangkep cium. Ucapkeun dina hate. Ucapkeun dina hate. Allahumma gfirli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bi barakatin nabi, bi mujizatin nabi, bi sabatin nabi, bi barakati sahri maulidin nabi, hasil maqasidana ya Allah. Sok ngadoa masing-masing. Nu boga kanyeri bejakeun kanyerina, nu boga dosa bejakeun dosana, nu boga kahayang, nu boga cita-cita, nu boga keinginan, nu boga masalah bejakeun ka Allah penting ayeuna. Malaikat jeung rasul ngaminan doa urang. Mudah-mudahan indung bapak urang penting enak hadir, nangtung hareupeun urang ngangkatkeun panangan bari muratkeun Cipanon, ngucapkeun amin amin karena bangga ningali anakna bisa ngadoa uswareupeun Allah. Ya Allah. Ya Allah. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bacakan Fatihah si husu dina hate nu bersih. Mudah-mudahan ieu kado terindah buat orang tua orang. Nu aya keneh panjang umur sehat wal afiat, nu tos teu aya keneh rahmat dan maghfirah di alam kubur. Mangga bacakan Fatihah si husu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Qabul. Mudah-mudahan doa orang dikabul Allah. Dosa-dosa orang dihampura ku Allah. Mudah-mudahan ieu kampung jadi kampung nu barokah, kampung nu pinuh ku lautan rahmat, kampung yang penuh dengan lautan maghfirah,
jadi kampung yang qaryatun thayyibatun warabun ghafur. Para kiai, ajengan, kasepuhan, panitia panjang umur sehatul afiat, aparatur pemerintah sehat jasmani dan rohani, dan mudah-mudahan sadayana nu hadir Allah berikan panjang umur, hasil maksud kengeng barokah, mendapatkan cahaya taufik hidayah, bisa melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bobot sapanon carang sapakan bengkok sembah ngijing sila landung kandungan lair Aisyah leuleus jejer liatel buat pangayun timbang taraju sakit nu kapi sanggem kirang jeung langkung nyon ngapunten kakiranganana mutlak kabodohan simkuring pribadi langkungna izin Allah Subhanahu wa taala. Ana urid wa anta turid wallahu fa'alul lima yurid wallahu muwaffiq laqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah biridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.